Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, kadieu kasumbingan kue nanti pangundang Ridwan. Ima wawasan ya, wawasan unggul ya. Katam tampi-tampi wawasan gitu. Hanya segelintir sebagian kecil doang. Dina ilmu hadroh gitu, hadrohan. Jadi ulah katangkan orang main hadroh tapi teu nyaho hadroh teh naon mang? Bisi dibebet batur pinu ninggang dibebetan, ninggang apa bisi gitu. Langkah kahiji, poin kahiji sama orang terjun ke dunia hadroh adalah kudu paham heula. Aya secara global aya tilu bagian. Hiji sholawat. Sholawat mah nu mangandung Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Pokona nu mangandung Allahumma sholli eta sholawat. Lamun teu tugas Allah mah rahmah tunti malaikat istighfar geus pada malum sadayana kumaha nu saja alfiah mah. Lamun teu nanti urang mah sadaya ngadoakeun ka Kangjeng Rasul. Nu intina mah tina sadayana. Anu kadua kayak itu bagian tuntung. Nu kadua nyata qasidah. Qasidah teh eta qasdun, ngamaksud. Berarti tadi contoh sholawat mah banyak. Allahumma sholli. Itu contoh sholawat. Ayeuna bagian kedua qasidah. Qasidah maksud. Jadi tergantung orang maksudnya ke mana. Syair anu dibaca teh lamun la ilaha illallah Allah Allah. Berarti macana tahlil, kaasupna berarti zikir. Gitu ya. Qasidah eta. Terus atau ke dua-duanya saja misalkan subhanallah walhamdulillah eta asupna kalil ka qasidah. Ayeuna aya iman nazum mah sebenarnya tepat ieu. Dengan nazum teh beneran runtuyan kalimat yang bersajak. Cek Imam Jalaluddin As-Suyuti kitabna teh teuing oh kitabna mah ayeuna syairnya di Arab Saudi kan syair salah jeung nazum teh mah. Pan ayeuna loba ya nu jangan bilang I love you. Gitu kan lo banyak eta berarti suban kan. Nah eta tergantung ieu mah, tergantung maksudnya ke mana gitu. Mana ku wacunan doang apa ku gombalan berarti dengan nilai ibadah gitu. Gitu ya. Jadi singkade gitu singkade. Ingat dina nu ieu tilu, dina kabeh lah pokona mah. Aya nu pada intina mah ada. Kumaha ada urang maca sholawat Rasulullah, kumaha ada urang zikir ka Gusti Allah. Gitu. Ingat aya adab gitu. Jadi teu sapadu-padu mana kan ulah aneh ketika hadrah dibid'ahkan ku Wahabi, ku kaum-kaum nu saja naon sababna? Sabab anu loba ketipungna nu koplona, loba teh koplona. Sabab gitu. Sababna disebut alat lahwi teh betul gitu alat nu nyieun poho teh. Gitu dan sababna naon teh jadi hasil teh dampakna teh kitu. Pan hadroh teh menan supaya naon teh supaya lebih gitu lebih enak gitu teh muji Rasul teh zikir teh leuwih ngeunah gitu kan ya Hanan ya Manan ya Arham kan leuwih ngeunaheun gitu teh gitu nya. Ingat aya adab gitu ulah sapadu-paduna ulah sapadu-paduna nyeun syair gitu nya naon kumaha aya masih teu pati setuju lain teu pati setuju kurang resep gitu karena anu jangan bilang I love you kan gitu ya eta emang sih jalurnya jalur pemuda gitu. Tapi namun diasupkeun ka dieu mah nya teu pati setuju gitu. Eta mah beda. Termasukna musik lah, musik biasa gitu kan. Musik untuk naon teh nu ieu si tiap palet nah pas itu lah. Pas itu ya. Tapi tergantung pola pandangna gitu. Eta mah geus kumaha pandangan masing-masing gitu. Bebas teh orang mah Pancasila heuh. Jadi ulah ngabedakeun ka batur. Da kumaha teh eta mah maksudna ka mana gitu. Maksud pangawaconan doang mah berarti teu nilai ibadah. Nu kedua adalah alat musik ma'azib. Dia hanya segelintir dalil. Ya, musik teh setiap bunyi yang menghasilkan irama. Nek gigian tuh nek nakolan bool aya mengandung irama mah nya eta terus musik gayung kastrol nek kita kolan sadayana asal lebat ke musik. Dalilna saeutik mausulah fiqhiyah tentang ngabahas alat lahwi gitu, alat ma'azib, alat musik. Pan aya hadisna layakun min aqomi yastahinal hur wal harir wal kham wal ma'azib. Eta teh dalil, eta teh poho teh saeutik tah dina hadis teh hadis Rasul. Bakal datang umat kami cangke, bakal datang umat kami teh ngahalalkeun sutra, khamr, perzinahan gitu ditungtungna teh aya wal ma'azib, aya alat ma'azib. Nah di dieu rata-rata anu dipake dalil pikeun ngabebeutkeun teh di dieu wal ma'azib.
Ngan eta kan atapna tadi kan kana Khomer kana Sutra berarti jadi patokan lamun ningalian Buya Yahya terus Ustaz Abdul Somad ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah majib dinya nu maksud di majib dinya teh nyata pagi ngaji DJ nah pokoknya nu di diskotik we di diskotik kan saya minuman pasti nge saya Nyambein. jablay itu pasti nge saya wah sing saling saat ping-ping itu alat musik berarti alat musik anu bisa mengundang syahwat gitu. Aya kan alat musik mengundang syahwat itu. Gua mau balik budak kita. Kembali lagi sama kita di musik. MC dangdut. Nasobadul fuqaha ala anna mafhum min al-ma'azif wa lahwi lam yahum li'aini ngenas atau berpendapat setengah ulama ahli fikih ya salah nulis bisa kan atasnya terus bisa di iya ya. Setengah ulama ahli fikih berpendapat bahwa saestuna inna mafhum al-ma'azif diharamkeun ma'azif alat musik teh walati lahwi alat lahun alat yang pohon lam yahrum li'aini lain haram kusabab ayeuna lain haram kusabab hadrohna kubasna atau naon wae gitu lam yahrum li'ainiha wa innama lilatil ukhra akan tapi haram karena alat anu sejen Pakola Ibnu Abidin alatul lahwi laisat muhammat li'ainiha alat lahwi teh lain haram kusabab ayeuna bali qasidil lahwi terus bali qasidil lahwi minha akan tetapi kusabab heureuna kusabab maena maksudnya usah ke mana gitu. Lamun hadroh oge lagu dangdut mah. Lagu-laguna anu nyieun paharaman gitu undang sawat haram gitu tanya. Gitu kan alat mah gitu manipulkan oleh peso non. Wa balik qasidil lahwi minha ima min samiha baik anu ngadengekeun apa penonton lamun nu kikian teh sok badah nu. Ya bisa li sok loba video teh sok loba. Nu aya nu di mana sih Jawa itu nu anabi sallallahu alaihi wasallam hoi baik ngalungkeun kopiah ngalungkeun naon apa segitu maka kan ulah aneh gitu dibidah-bidahkeun Wahabi gitu min samiha baik anu ngadengena jamaahna au min mustaqilli biha kitu deui anu nakolna singkat kade mang singkat deh orang bakal dihisab ulah kata-kata takolan di poe kiamah kumaha ikat digandengan ku hadro alat tarang anak dua batin dekat Allah alat tarang wa kama ma pan anjeun sadaya ge pada apal gitu alat tarang anjeun sadaya ge sok ningali neunggel mukul hiji alat teh kadang halak tamatan kadang mah dihalalkeun wa harama kadang mah dina keadaan sejen bisa diharamkeun bih dilatih niat tergantung beda niatna gitu lamun mang ustad upah mang kiai ustad upah dua pangkatna buya meuli peso niatna hayang ngabunuh maka haram hukumna lamun meuli peso jika bawang berarti mubah ya ada gitu nya kitu ada kayak wal umar bil qasidi ieu mah dina kitab al bayan lamun teu salah kitab usul fikih nu diuji ti hiji mapadi awaliyah al bayan as-sulam usul fikih teuing wal umar qasidi sahabat-sahabat perkara eta kumaha maksudna ieu mah dasar hungkul si tati anak gitu nya tina sepengalaman jadi anak lamun kan ka dieu ti ngajak hadroh anak moal ka fokus ka dieu moal ka fokus ka vokal naon salatna ketika ka dieu teu tanpa ilmuna kan naik naon atuh ibadah teu ilmuna kan kitu kan ieu mas cuma tambah wawasan gitu abe jadi anak teh ngajak teh untuk penyesatan umat gitu kan bahaya penyesatan umat ya diomil kiamah mang anu mang itu kata aing udah budak udah ribu padio deui ya rolong jadi gitu tanya iman saya sebagai wawasan unggul gitu iya dalil atau ke lamun hayang leuwih emang luar YouTube-nya buka Buya Yahya lebih apik dina nyampaikeun hukum dirinci ku beliau mah iman dina kita mau soal fikih kita tanya 45 jilid kebuka ieu kita coba 45 jilid 45 jilid ditulis 14 abad ayeuna tuluy lumpat ka dasar-dasar vokal dasar-dasar latihan khusus vokal hiji diajar makhraj. Ingat aja makhraj sebab babah mana? Aya tajwid dina qasidah mah tepati fungsi tajwid gitu. Raku lek ihfa, kamu ihfa ini. Ya, hiji diajar makhraj. Lamun ngaji makhraj sadena pasti ngaji nya. Lamun makhraj teh antus kenal harfa, autusad didahu
wa summa wa yadkhulu wa antuskina harfa au tushaddidahu wa tadkhulu alaihi hamzatul wasli summa tusgia ilaih pahaisu in qata'a kana makhraju kanat makhraju sukunkeun huruf misalkan Mbak sukun huruf atau tasdidkeun au tushaddidahu atau tasdidkeun tambahan hamzah wasl summa tusgia teh ucapkeun dengekeun pahaisu in qata'a lamun pegat sorana kanat makhraju eta teh makhraj dinya misalkan ba tambahan hamzah wasl ab gitu deh lamun kurang jelas sidahkeun double sidah mah ya ab berarti makhraj huruf ba ab ma baina syafatain bil intibak di antara kedua bibir dengan tertutup ma baina syafatain bil intibak makhraj 5 al jaub al lisan al jawab hiji rongga mulut, al jawab rongga mulut tadi lah, rongga mulut. Jawab teh bolong, molong a i u huruf mad. Jawab. Terus al halqu bagian ayat itu. Aksar halqi, wastul halqi, adal halqi. Si Ustaz pasti belajar wastul halqi, hamzah ha. Aksar halqi sumali aksu fa'ali kul jabu autu hawahi huruf madin lil hawa'i tantahi sumali aksar halqi hamjun haun summa liwaslihi fa'ainun haun adnahu goinun kho adnahu adnal halqi goin jeung kho. Terus alisan kabagi 10 oke 5 papai hiji jauh tuloy ma baina iya dua bibir ya tuloy al khaisum mah sebenarnya dengung iklab gunah eta nu dengung nu gunah dengung eta ayeuna di al khaisum nya sagitunya makhraj nya makhraj sabalik ieu bisi salah salah makhraj sin jeung shin katukeun rubah mana lamun syakara masuk ke lamun sakara mabok dua temukan suara asli panggihan abang suara aslinya panggihan suara asli abang di mana suara asli itu kumaha bang lamun orang ngalantunkeun sholawat atau naon wae tanpa dipaksakan gitu nanti tanpa berat gitu biasa enteng gitu misalkan ad-dinu lana wal haqqu lana bisa enteng gitu ad-dinu lana lain asli soalnya ayat tekanan ayat paksaan berat gitu suara aslinya temukeun lah di mana suara asli teh enteng yang bukan amang pangeunah-ngeunah amang gimana gitu misalkan amang ngoyo kang dengekeun dengek meta pang dengekeun lamun misalkan hiji percobaan ieu teu patingeun dua percobaan tuluy gitu nyata suara asli sanggeus suara asli karek diajar tipe suara kayak gitu tuluy katilu saenggeus kapanggih suara aslina belajar intonasi nada atau lagam diajar lagam lah gitu adinulana lagamna ka mana daek man tengah hening nya kudu nyaho lagam tuluy saenggeus nyaho lagam diajar cengkok ieu mah poin plus sebenarnya diajar cengkok teh nu kus kali itu tah misalkan ya asikal mustafa nah jadi ya asikal mustafa jadi gitu tapi ya asikal mustafa jadi di belak pel teh cengkok abasir binailil muna terus gitu kan teh cengkoknya tanya amang itu tuh amang itu benar orang skill cengkok yes au tes lieunya babanya tunai sanggeus kitu lamun geus ajar cengkok belajar irama atau musik sabab loba mah lamun tukang gawe rata-rata soalna berat kelas gitu manakan loba tukang gawe begitu diajakan hadroma salat mah kieu naon salatna naon irama musikna gitu beda salatna beda jadi jeung musik salatna kudu mah salatna ka mana musikna ka mana kan teu naon ya pas kamari saha kamari ngajengan we ieu direkam ieu bahaya gitu teh mah sulit gitu nya jadi kudu metukan kana musikna gitu sama ngenawan jeung musikna teh aku mah manehna gitu ngajengan hero si Ustad ge nonton poin katilu diajar tipe vokal tadi itu diajar lah kudu dipahami lah kan ima mungkin da waktu dadakan orang baik langsung ya jadi otaknya sudah langsung lagi slow gitu siap. Nah, jadi lamun aus nama dirinci hiji gitu iya poya hiji kan jangka lila namanya dua diajar vokal hiji rata-rata iya banjari biasanya pas kieu paling ge 5 vokal teh cara banjari kan banjari no misalkan masuk ke kolbi klasik kos gitu jadi
Aya suara hiji, aya suara dua, suara tilu, falset, bass, rata-rata gitu. Kayak bumbu ieu teh bumbu ya. Kayak aya tenor, suara ngaguak, eta mah kayak misah. Yang penting ieu ya. Suara hiji. Suara hiji tingkatnya do re mi nya. Do re mi fa sol la si do. Ana ge secara dasar hungkul gitu, secara mendalaman can pade bisa gitu. Ngan anu dikanyokeun ku ana we gitu, dibahekeun ka dieu gitu. Setik atau kayak mungkin insya Allah tapi nanti referensinya gitu tinu bener gitu. Lamun imah kumanya bahasa nanti sigah jalan gitu, sigah jalan anu barolong keneh gitu. Jadi bisa lewat mana cuman gitu kali itu dah. Kan lamun hayang kelu halus tambah lagi kusat gitu, aspal deui abe nyelai aja gitu kan. Aku suruh gitu oke kan ngeunah kan. Suara hiji suara biasa, suara asli, suara hiji teh. Suara asli Ustaz di mana ya vokal kudu bisa suara hiji. Suara inti gitu. Ya asyikul musaqqaba absir binailil muna. Suara hiji. Ya asyikul mustafa lamun zakan dina ya Rasulullah salamun alaika fi asya. Ya Rasul al-pantai kan kudu al-pantai yaji di lalu sama dua al-pantai yaji awantal alami ya uhailal jun lewal karami. Atau kan lamun sok nu ka YouTube suara nu di ujung-ujung ana sok pake kan suara nu magwik. Ya kos kali itu tapi ingat ya intinya iya inti ya ibarat sangu ya bumbu ya lauk ya tembang terus sambal nanti bonteng leunca kan ya tadi kos gitu. Jadi lamun hayang ngeunah ieu lamun ieu hayang dipake atuh kudu aya sanguna ada gitu. Jadi ieu mah lamun ieu hongkul jadi sigah nambul gitu dah. Jadi sigah nambul gitu. Sama dua sama tilu tingkatan do re mi dua setiap tingkatan nada do re mi langkah satu dua, langkah satu, tilu, langkah satu, empat, palsetnya suara palsu. Siga suara awe lamun nanya, hai gitu. Anak ya nanti minggu-minggu ya jadi bisa palset. Tingkatnya saya nyelbukan suara palsu, mang, bos gitu lah, mana? Bos gitu palset tetapi lamun di asah mah powerna. Kalau kudu jalan, mi udah jalan vokal tuh, wi, jalan vokal, mama. Itu jajar vokal itu situ. Falset aya bass teh mana lamun suara nu gede cocokanna kana bass wae. Wala al-badru alaina min zaniyatil wada wajaba syukru alaina madalillahi da. Ada bass. Lamun hijina qala al-badru alaina gitu ya. Ya ima ieu we. Terus supaya tambah wawasan unggul kayak aya tenor. Tapi ingat ya Mang, henteu setiap tenor terus henteu setiap bumbu bisa diasupkeun karena ingat ieu intina mah anu dibumbuan tadi nya. Ulah diwewekeun sangu. Ieu anu dibumbuan we gitu. Jadi henteu setiap bumbu bisa diasupkeun karena anu. Jadi naon teh bumbu mah kudu akur ka dieuna gitu. Lamun ngabumbuan daging ulah make dikolot kan. Jadi kudu akur gitu ya. Ima bumbu jadi sesuaikan ka dieuna. Tah secara ieu na atuh ieu mah kadang mah aya bisa asup, kadang mah aya nu henteu gitu, paham enggak? Secara simpel aja gitu. Tuluy pengambilan suara secara garis ieu na we gitu. Nu teh secara rinci na. Hiji dia plasma dada suara dada. Indonesia dadaku. Dada aya ketawa di dada. Lalu tenggorokan lebih lemah di tuluy chest voice. Sampai perut. Manjil ngiki ya kencang. Ya ilahi. Ladina qad kafani ilmu rabbi. Lalu dia tetap atau kayak sallu alaihi. Ngan teu bisa belok kencang sabab tekananna tinggi otomatis pasti lobana data gitu. Atau kayak tinggalna ajahir anu awakna gede teh ustadna teh. Nu gede bukan Nu gede ini. Nu suarana teh nu kuat. kangen pae. Tulah head voice suara kepala. Ieu lamun amang ngagoak
ngabuak tapi kalieur tapi kan nutup bulu eta asupna kan head voice tapi jarang gimana itu yang suara power tapi tetap iya soalnya ake bumbuna kan tenor tuluy signal suara ieu mah ieu unggul tambahan bisa tengah di falset atau jeung bass rendah sih namun falset pasti tinggi kan tadi masih tak semakin tadi pukul biasa apa sih teh emang tengok bating mulut dia ima racun mulut dia ya lah saya gitu kayak abang iya ge abang bahas di leuwih yeuna tuluy ayeuna napas ieu mah napas ya napas teh teh hiji ingat ngatur napas jaga keseimbangan diafragma teh dada ieu nu ngelola napas Bang diafragma di napas di dieu amang napas pake naon komo napas jinggo mah lulus keseimbangan diafragma jaga hiji lamun hayang diafragma seimbang pakaian lo nu ketat lamun aman naik paha teh ulah nu merecet kitu pakaianna naon sabab nekan kata diafragma nekan tuluy nu kadua ieu mah beteung ya beteungan beteungan ulah pinuh teuing lamun beteung pinuh otomatis ruang di dieu saeutik ruangna saeutik jeung ngumpulkeun anginna bang saeutik hungkul nah lamun bisa memeh misalkan panggilan biasa lagi kan orang tos geus nya beredang tinggal para kudu gawe heula gitu lamun gitu biasanya kan namun misalkan panggilan hadroh kita nanti misalkan panggilan sore ya mulai isa maka lamun bisa mah dahar teh 2 jam sebelumnya atau ke sore ya jam genep nanti jam tengah 5 jadi ulah main isa dahar maghrib ulah komo dahar sambal mah Muhammad dulu naik panggung gitu kan jadi namanya jadi supaya nanti si makanan teh geus dikelola ku beuteung gitu geus dikelola jadi teh henteu eungap henteu pinuh tah eta keseimbangan diafragma nu kadua isi ke nomor aja nu kadua kan eta pas gugup lamun gugup biasana kuas mah detak jantungku gitu kan tidak macet gitu nanti namun gugup detak jantungna kencang tek mata pokok ieu moal sih mik jika mik teh kieu itu sebab apa ya nah gugup apa kan napas kumaha lamun bung supaya gugup ya memang sih gugup aja tergantung pengalaman banget gitu nya bisa diakalan ku sering latihan gitu sering latih terus kabeh teu gugup ngan biasana gugup mah leungitna ku pengalaman misalkan pengalaman